Sapri di eta di naon teh? Di Rajia. Pada iya no otak dia teh pada. Pada kumaha? Pada kumaha? Pada nol, pada orang geus minum es jeung sareng teh. Oh. Make masker nganolol. Terus kumaha? Didenda teh? Didenda. 50.000 dong. Allahu Akbar. Didenda dah sabar aja. 50.000 25.000 nih lobe. Ya Allah, di mana eta kang, di mana artosna? Di Wobe itu.